Bismillahirrahmanirrahim. Hadasana saha Muhammad bin Bashar, hadasana saha Mu'ad bin Mu'ad, hadasana saha Ibnu Aun an Hisham bin Zaid ibnu Anas bin Malik an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala Anas lamakana samang-samang sabukti naun yaumu hunen poenan hunen akbalat madab saha hawaza hawazina saha hawazinu golongan hawazin wa gotofan sareng golongan gotofan wa goiruhum jeung salianti itu hawazin jeung gotofan bini amihim kalawan sasatoanana itu nukabe wadarorihim wadaroriyihim jeung keluargana itu nukabe wa ma'an nabi sareng eta tetep sartana nabi sallallahu alaihi wasallam asyratu alapin ari 10 pirang-pirang ribu wa minat tulaqoi jeung ti pirang-pirang tawanan maksudna tawanan anu diperdekakeun pad baru tuluy kabur atawa mundur itu asroh anhu ti Kangjeng Nabi hatta baqiya sahingga yen tumetep Nabi wahdahu bari nyorangan Nabi fanada tuluy ngagero Nabi yauma idzin dina poe eta nida aeni kana dua kali geroan lam yahlut anu henteu nyampur ke Nabi bainahuma eta tetep di antarana itu nida aen ilta naon eta yultakta iltapta ngaliuk Nabi an yaminihi kabelah katuhun Nabi pakola Nabi ya masyarul ansor kalu ansor labaik ya Rasulullah absir kudu bungah anjun nahnu ari kami eta maka tetep sartana anjun sumal tapta tului ngaliuk Nabi an yasarihi kabelah kencan Nabi pakola Nabi ya masyarul ansor kalu ansor labaik ya Rasulullah absir nahnu maak wahua sarang ari Kangjeng Nabi eta ala bigolatin baydo nedina luhureun bigol anu bodas panazala tur teras lungsur Kangjeng Nabi faqala Nabi ana ari kami eta Abdullah wa Rasuluh panhazama tuluy kabur sal musyrikun musyrikin fasoba tuluy meunangkeun Nabi yauma idin dina eta poe atawa dina poenan hunen gona ima kana pirang-pirang gonimah kasiroh anu loba pakosama tuluy ngabagi ke Nabi fil muhajirin ka muhajirin wa tulaqo jeung katawanan anu diperdekakeun walam yuti jeung teu mere Kangjeng Nabi al ansoro ka sahabat ansor sayan kana naon-naon pakola sal ansor ida kana di mana-mana bukti naon sadidatun kapayahan panahnu mangka ari kami nud'a atawa nud'iya nud'a eta digero kami wayu ti jeung mere Nabi algonimata kana gonimah goirona kasalianti urang maksudna mah kieu ari keripuh jeung urang ari bagian bungah jeung batur tah kitu maksudna pabalago tuluy nepi huka Nabi naon talika eta ucapan pajamaah tuluy ngumpul ke Nabi hum ka itu ansor piku batin di hiji saung pakola Nabi ya masyarul ansor he golongan ansor ma eta naon hadis sun ari caritaan balago anu nepi itu hadis nikah kami angkum ti aranjeun kabeh ngomong naon cenah aranjeun teh maksudna eta pasakatu tuluy repeh itu ansor pakola Nabi ya masyarul ansor he golongan ansor ala tarlouna nah henteu rido aranjeun aya dahaba kana yen indit saha annasu manusa bidunya kalawan mawa dunya wa tadhabuna jeung indit aranjeun bi rasulillah sarta rasul Allah sallallahu alaihi wasallam tahuzuna meunangkeun aranjeun kabeh ka Nabi ila buyutikum ka pirang-pirang imah aranjeun kabeh faqalu ansor bala kantenan faqala sa Nabi sallallahu alaihi wasallam lau salaka lamun teu mangamba sana suwadian wasalakat al ansor syiban kana legok lahot tu tah yakin nyokot kami syibal ansor kana legok na ansor kamari mah jalan gunungnya pakola mangka nyario sahisam ya Abah Hamzah ya Abah Hamzah wa anta ari anjen syahidun eta anu hadir daka dina eta tempat kola itu Abah wa ayna jeung eta di mana agibu eueuh kami anu dina eta daka babu syariah ari bab mertelakeun perang syariah allati anu kibalana jadin
fi lembah atau di arah-arah Najd. Hadasana sahabu Numan, hadasana sahaman, hadasana sahayyum Anafi an ibni Umar radhiyallahu anhu maqala ibnu bahasa geus ngutus Nabi sallallahu alaihi wasallam syariatan ka tentara syariah kibala Najdin ka arah-arah Najd. Bakuntu tuli bukti kami pihadina itu syariah babalago tuli nepi sanaon sihamuna bagian urang sadayana isnai asyaro kana 12 naonana bairon ontakna wanufilna jeung diberekeun wanufilna jeung dibere kami bairon kana hiji onta bairon kana hiji onta maksudna mah saonta sewang kami teh cenah tina gonima Najd Najd teh meunang 12 tuluy dibere masing-masing hiji ewang hiji onta tuk lantaran kitu faroja nama kabali kami di salah sati asar kalawan 13 naonana bairon onta babun bahasa geus ngutus Nabi sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Al-Walid ila bani Jadimah ka bani Jadimah hadasani sa Muhammad hadasana sa Abdul Razak akhbarona sa Ma'mar wa hadasani sa Hanu'im akhbarona sa Abdullah akhbarona sa Ma'mar an Zuhri an Salim an Abihi Salim qala itu abi bahasa geus ngutus Nabi sallallahu alaihi wasallam Khalid bin Al-Walid ila bani Jadimah pada atuli ngajak itu Khalid hum ka itu bani ilal Islam kana Islam palam yasinu tuli tengaluskan itu bani ayakulu kana yang ngucap itu bani aslamna kana lapad aslamna pajahalu ngajadikan itu bani yakuluna yang ngucap itu bani sobana kana lapad sobana ari sobana ari aslamna mah pasrah abdi atau islam abdi ari sobana mah penyembah matahari maksudna cukurang matu naunnya titah ngucapkan aslamna ngan teu bisa ari maksudna mah aslamna tapi kala sobana we tuluy bahasana teh. Pajala tuluy ngajadikeun sa Khalidun Khalid yaqtulu eta maehan itu Khalid minhum ti itu bani Jadimah wa ya suru jeung nawan itu Khalid wa dapa'a jeung mikeun itu Khalid ila kulli rajulin kasaban-saban lalaki minnati abdi sadaya asirahu kana tawananana itu rajul dibagikeun hiji ewang tawanan teh. Ata ita kana sehingga di mana-mana bukti naon yaumun hiji poe amaro marentah sa Khalidun Khalid ayaktula kana yen ngabunuh itu Khalid kula rajulin kasaban-saban lalaki minnati abdi sadaya asirahu kana tawananana itu rajul fakultu mangka ngucap kami wallahi demi Allah la aktul moal ngabunuh kami asiri kana tawanan kami wala yaktulu jeung moal ngabunuh sarojulun hiji lalaki min ashabi ti pirang-pirang sahabat kami asirahu kana tawananana itu rajul hatta kodamna sehingga yang datang kami ala Nabi sallallahu alaihi wasallam pada karena turun nyaritakeun kami hukan Nabi farofa tuluy ngangkat sa Nabi sallallahu alaihi wasallam yadahu kana pandangan Nabi pakola Nabi Allahumma nun Gusti ini sanyana abdi abrohu eta lulubaran abdi ilaika ka Gusti mimma tina perkara sonaa anu geus migawe saha Khalidun Khalid marrataini kalawan dua balikan. Sariyatun ari tentara syariah eta Abdullah bin Hudaqah As-Sahmi wa Al-Qamah bin Muzamujazij Al-Mudliji wa yuqalu jeung dibahasakeun inna sanyana itu syariah eta syariatul ansor tentara ansor hadasana sa Musadad hadasana sa Abdul Wahid hadasana sa Al-A'mas qala Al-A'mas hadasani sa Sa'ad bin Ubaidah an Abi Abdurrahman an Ali radhiyallahu anhu qala Ali bahasa geus ngutus ansa Nabi sallallahu alaihi wasallam syariatan ka tentara syariah basamala tuluy nyupri gawe Kangjeng Nabi rojulan ka hiji lalaki minal ansori ti ansor wa amaro jeung marentah Kangjeng Nabi hum ka itu ansor ayat ayuti kana yen taat itu ansor hu ka itu rojul pagodibat tuluy ambak itu si rojul pakola maka nyarita itu si rojul alaisa amaro naha henteu marentah kum karanjeun kabeh sa Nabi sallallahu alaihi wasallam antatiu kana yen taat aranjeun kabeh nika kami qalu ngucap itu syariah bala qala itu rajul fajma'u maka kudu ngumpulkeun aranjeun kabeh lipikeun kami hutoban atau hitoban kana sulu fajma'u tuluy ngumpulkeun itu syariah faqala itu rajul aukidu kudu ngahurungkeun aranjeun naron kana seuneu aukidu tuluy ngahurungkeun itu syariah kana nar faqala rajul udkhulu kudu asup aranjeun kabeh hakana itu seuneu atawa kana itu nar pahamu tuluy ngamaksud itu syariah wa ja'ala ngajadikeun sabanduhum sapalehna itu syariah yumsik kunahan itu ba'dun ba'dun kasawarehna deui ulah cek sawarehna deui teh
Wayakuluna jeung ngucap itu syariah. Nanti teh purirna. Parorna. Parorna kabur abdi sadaya ila Nabi sallallahu alaihi wasallam minan nari tina neraka. Pamazalu tuluy teu eureun-eureun itu syariah hatta khodimat khomidat sahingga yen pareum naon anaru seuneu. Pasakana tuluy cicing atawa tenang. Naon godbuhu ambekna itu si rojul. Pabalago tuluy dugi itu si rojul anabi sallallahu alaihi wasallam. Pakola nabi. Lauda kholu lamun tiama asu paranjen kabeha kana itu nar. Mahoroju tah mual kaluar deui itu. Mah tah mual kaluar aranjen kabeh min hatina itu nar. Ila yaumil kiamatin nepi ka poe kiamah. Atto atu ari toat eta pil ma'rufi tetep dina kahadean. Ba'su Abi Musa wa Mu'an. Ari ieu eta ngutusna Abi Musa wa Mu'ad ilal Yaman ka Yaman qabla hajatil wada dina sabada haji wada. Hadasana sa Musa, hadasana sa Abu Awana, hadasana sa Abdul Malik. Abdul Muluk. An Abi Burdah qala itu Abi basa geus ngutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abu Musa ka Abu Musa wa Mu'ad bin Jabal jeung ka Mu'ad bin Jabal ilal Yaman ka Yaman. Qala itu Abi sana. Abi Burdah. Wa ba'asa jeung ngutus kanjeng Nabi kula wahidin ka saban-saban sahiji minha min humati itu Abi Musa jeung Mu'ad ala mihlapin ka tanah mihlab. Qala itu Abi. Wal Yamanu jeung ari Yaman eta mihlafani aya dua mihlab. Maksudna mah lamun hiji nagara teh mah dibagi dua aya negara bagian timur umpamana aya negara bagian barat. Sumakola tuluy nyarita kangjeng Nabi yassiro kudu ngagampangkeun aranjeun duaan wala tu asiro jeung ulang ngahesekeun anjeun duaan wabasiro jeung kudu mere beja pika bungaheun anjeun duaan wala tu nafiro jeung ulah ngaburkeun anjeun duaan pantolako tuluy berangkat sakulu wahidin saban-saban sahiji min humati itu Abi Musa jeung Mu'ad ila amalihi kana pagaweanana itu kulun wa kana sareng bukti sakulu wahidin saban-saban sahiji min huma ti itu Abi Musa jeung Mu'ad ida saro di mana-mana berjalan itu kulun fi ardihi di tanah na itu kulun karena tah bukti itu ardun eta koriban deket min sohibihi ti sohabatna atau tiba baturan na itu kulun ahdasa tah nganyar-nganyar sabi itu kulun ahdan kana janji pasala pasalim tuli kudu maca salam anjen alaihi ka itu sohib pasaro tuli berjalan sa mu'adun mu'ad fi ardihi di tanah na itu mu'ad koriban barina deket min sohibihi ti tanah sohabatna atau babaturan na itu mu'ad Abi Musa tegas Nabi Musa. Fajaatuli datang itu Abi Musa yasirun barina anu tumpak ala bigolatihi dina luhurun bigolna itu Mu'ad jaana ka Mu'adnya tadi hatan tahas sehingga ya nepi itu Mu'ad ilaihi ka itu Abi Musa. Wa idan jeung dina nalikana itu intaha wa ari itu Mu'ad jalisun eta anu calik wa qad dijatamaa jeung nyata geus kumpul ilaihi ka itu Mu'ad sana sumanusa diriung maksudna wa idan jeung dina nalikana kitu rajulun ari aya hiji lalaki indahu tetep disandinganna itu Mu'ad qad jumiat nyata dibungkeut naon yadahu dua leungeuna itu si rajul ila unukihi kana pundukna itu si rajul faqala makanya rios lahu ka itu Abi Musa sama Abdul Mu'ad. Ya Abdullah bin Qais, Abdullah bin Qais teh Abi Musa teh. Ayyama hadza eta kunaon ari ieu si rajul qala itu Abi Musa atawa Abdullah bin Qais. Hadza ari ieu eta rajulun hiji lalaki kufrun anu kufur bada islamihi dina sabada islamna itu si rajul. Qala itu Mu'ad. La an la unzilu anzilu tu. La anzilu mual turun kami hatta yuktala sehingga yang dipaehan itu si rojul. Kola itu Abi Musa. Inna majia pasina datang sabi itu si rojul italika eta karena kufur. Pa anzil maka kudu turun anjin. Kola itu Mu'ad ma anzil mual turun kami. Make ahnya mi pantas. Hatta yuktal sehingga yang dipaehan itu si rojul. Pa amaro tuli marentah itu Abi Musa bihi karena itu kotlu. Fakutila tuli dibunuh itu si rojul. Sumanazala teras lungsur itu Abi Mu'ad. Pakola mangka nyarita itu Mu'ad. Ya Abdullah, he Abdullah, kaipa eta kumaha taqra'u maca anjeun Al-Qur'an kana Al-Qur'an? Kola itu Abi Musa. Atafawwaku ngagungkeun atawa ngunggulkeun kami ku kana itu Qur'an tafawukon kalawan ngunggulkeun sanyana. Kola itu Abi Musa.
Pakaipa mangkaita kumata kro maca anjen anta tegesna anjen ya muad he muad ari anjen kumaha. Kola itu muad anam anamu sare kami awal laili dina mimiti peuting paapum tuli hudang kami wa qad qada itu nyata geus nyumpon kami juz'i kana bagian kami mina naumi tina sare pakrou paakrou tuli maca kami makana perkara kataba anu misti anu misti anu ngamistikeun atuh kataba anu ngamistikeun salah Gusti Allah lika kami fahtasibu tuli nyangka kami nu naumati kana sare kami kama ahtasibu sapertikeun yen nyangka kami kau mati karena nyaring kami. Hadasani sa'isa kadasana sa'holir anis syaibani an Sa'id bin Abi Burdah an Abi Hisa'in an Abi Musa al-Asyari radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam bahasa ya tagis mutus kanjeng Nabi hukaitu Abi Musa ilal Yaman kayaman pasala tulin naras kanjeng Nabi hukaitu Abi Musa an asribatin tina inuman tusnawan udijiyun biha kalawan itu asrobah fakola Nabi wa majing etanaun hiyar itu asrobah. Nah, cenah inumanana di ditu. Di ditu teh maksudna di Yaman. Qala itu Abi Musa al-bit'u wal mizru. Al-bit'u eta bit'u wal mizru jeung mizru. Fakultu tuli ngucap kami li Abi Burdah ka Abi Burdah, ma eta naon al-bit'u ari bit'u? Qala itu Abi Musa ieu. Nabidul asal eta keuman korma. Asal mah biasana madu. Eta nabidul asal persan korma atawa keeman korma wal mizru jeung ari mizru eta nabi dusair keeman tipung pakola mangka nyarios kanjeng nabi kullu muskirin ari sakur-sakur anu ngawureukeun haramun eta haram rawang geus ngariwayatkeun bukan itu hadis sajarir wa amru wahid ani saibani an abi burda hadasana sa muslim hadasana sa sumbah hadasana sa sa'id bin abi burda an abihi abi qala itu abi bahasa geus ngutusan nabi sallallahu alaihi wasallam jadahu ka akina itu abi aba musa tegasna aba musa wa muadan jeung ka muan ilal yaman ka yaman pakola nabi yassiro wala tu asiro wa basyiro wala tu nafiro wa tatawwa ajeng gawe karena Allah anjen duaan pakola sa abu musa ya nabi Allah ya nabina Allah inna ardona sanyana tanah abdi sadaya biha tetap dina itu ardun syarobun ari aya pirang-pirang inuman minasairi dina tipung al-mizru tegasna mizru wa syarobun minal asal al-bit'u tegasna bit'u fakola nabi kullu muskirin haramun fantolako tuli berangkat duanana fakola samu adli abi musa ka abi musa kaifa takra'u al-quran kola itu abi musa ko iman wa ko idan barina nangtung wa ko idan jeng barina diuk wa ala rohilati jeng baridina tutumpakan kami wa tafawwaku jeng agungken atawa ngunggulken kami hukait kana itu quran tafawwukan kalawan ngunggulken sanya. Kala itu Mu'ad ama ana anapun ari kami fa ana mutulu mangka eta sare kami wa akumu jeung nyaring kami fa atasibu nyangka kami nu mati kana sare kami kama atasibu sapertikeun nyangka kami ku mati kana hudang kami wadaroba jeung geus nyieun itu Mu'ad pustoton pustoton eta kana saung. Pajala tuli ngajadikeun dua nana ya tazawaroni eta silih zarahan dua nana. Pazaro tuli zara samu'adun mu'ad aba musa ka aba musa fa'idan. Mangka dinanalikana itu zar. Rojulun ari ayah hiji lalaki musa kun al-gitalian. Pakola mangka nyarita itu mu'ad. Ma eta naon hada ari rojul. Pakola mangka nyarita sa'abu musa. Yahudiun eta teh bangsa Yahudi. Aslama asub Islam itu Yahudi. Sumartada tuli murtad itu Yahudi. Pakola samu'ad. La'ad robanna. Yakin rek ngabunuh atawa nyabet nyaan kami unukohu kana pundukna itu si Yahudi. Tabagus nuturkan hukana itu hadis saha al-Aqadiyu wa Wahab an-Syu'bah wa qala Sawuke wa Nadhar wa Abu Dawud an-Syu'bah an-Sa'id an-Abihi Sa'id an-Jadihi tiakina itu Sa'id an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Rawagus ngariwayatkan hukana itu hadis saha Jarir bin Abil Humen an-Syaibani an-Abi Burdah. Hadasani saha Ambas bin Walid, hadasana saha Abdul Wahid an Ayyub bin Aid, hadasana saha Qais bin Muslim. Kola itu Qais, sami itu ngadangu kami Tariq bin Shihab, ka Tariq bin Shihab yaqulu itu Tariq. Hadasani saha Abu Musa al-Asy'ari radhiyallahu anhu qala Abu. Bahasa geus ngutus nikah kami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila ardi qaumi ka tanah kaum kami. Bajutu tuli datang kami wa Rasul bari ari kaum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam munihun eta anu ngadepakeun ontakna atawa anu cicing bil abtohi di tanah abtoh.
Pakola Nabi, ahaja jeta nahages munggah haji anjeun ya Abdullah bin Qais, ya Abdullah bin Qais. Abdullah bin Qais sate ya. Abi Musa. Kultu ngucap kami, na'am ya Rasulullah. Kola Nabi, kaipa eta kumaha kulta ngucap anjeun? Kola itu Abdullah. Kultu ngucap kami, labbaik ihlalan ka ihlalika. Ihlalan teh ihram. Geus ihram ka ihlalika sapertikeun ihram na Gusti. Kola Nabi, fahal sukta mangkanaha ngagiringkeun anjeun maka sartana anjeun hadian kana ingon-ingon atawa kana hadiah. Kultu ngucap kuring lam asuk teu ngagiringkeun kami. Kola Nabi, patuh maka kudu tawaf anjeun bil baiti di Baitullah was'a jeung kudu sa'i anjeun baina Safa wal Marwa sumahilla tuluy tahallul anjeun papaatu tuluy migawe kami hatta masyatot sehingga yen nyisir lika kami saha imro'atun hiji awewe min nisa ibani Qais ti awewena pirang-pirang awewena bani Qais wa makusna jeung cicing abdi bidalika di itu ieu beto hatas tuklipa sehingga yen diangkat khalifah saha Umar Sayyidina Umar. Ada sani saha Hibban akhbarona saha Abdullah an Zakaria bin Ishaq an Yahya bin Abdullah bin Soib Soipi an Abi Ma'bad Maula bin Abbas tegasna paperdekaan anak Ibnu Abbas an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala Ibnu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li Mu'ad bin Jabal ka Mu'ad bin Jabal dina bahasa dina waktu ngutus Kangjeng Nabi hukaitu Mu'ad ilal Yaman ka Yaman. Innaka sanyana anjeun eta satati bakal datang anjeun kauman ka hiji kaum min ahlil kitab ti ahli kitab. Paida cita mangka di mana-mana datang anjeun hum ka itu kaum, padu mangka kudu ngajak anjeun hum ka itu kaum ila ayyashadu kana yen nyaksikeun itu kaum an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Bain hum mangka lamun itu kaum tong eta tongat itu kaum lakaka anjeun bitalika ku sabab itu unu. Bahbir mangka kudu ngabejakeun anjeun hum ka itu kaum anallah hasanyana Gusti Allah eta qad faradonya tegas mardukeun Allah alaihim ka itu kaum khamsa shalawatin kana lima pirang-pirang salat bikulli yaumin wa lailatin fa in hum mangka lamun itu kaum tong eta taat itu kaum laka ka anjeun bidzalika kana itu bahbir mangka kudu ngabejakeun anjeun hum ka itu kaum anallah hasanyana Gusti Allah qad farado eta nya tegas mardukeun Allah alaihim ka itu kaum sodakotan kana zakat tu khodu dicopot itu sodakoh min agniya ihim ti pirang-pirang nubengharna itu kaum paturodu tuluy dibikeun itu sodakoh ala fuqara ihim ka pirang-pirang fakirna itu kaum fa in hum mangka lamun itu kaum tong eta taat itu kaum laka ka anjeun bidzalika kana itu sodakoh fa iya kam ka kudu mikasieun anjeun wa qaraim ma amwalihim sarta pirang-pirang anu alus pirang-pirang hartana itu kaum wattaqi jeung kudu mikasieun anjeun dangwatul madlum kana duana jalma anu dizalim fa inahu sanyana itu dangwatul madlum eta laisa teu aya bainahu tetep antarana itu dangwatul madlum wa bainallah jeung antarana Allah naon hijabun hahala. Kola Abu Abdillah tawa'at ari lapat tawa'at eta to'at lapat to'at wa to'at jeung ari lapat to'at lugotan cerugot eta ti'tu to'at kami wa tu'tu to'at kami wa ti'tu jeung tegesna to'at kami. Hadasana Sulaiman bin Harbin hadasana Sasumbah an Habib bin Abi Sabit an Sa'id bin Jabir an Umar bin Maimun anda Mu'adan sanyana Mu'ad radhiyallahu anhu lama qadima samang-samang sasupi itu Mu'ad al Yamana ka Yaman salat asolat itu Mu'ad bihim sartana itu kaum atau ahli Yaman asubha kana salat subuh faqara'a tuluy maca itu Mu'ad wa taqadallahu Ibrahim khalila wa taqada jeung geus ngajadikeun salah Gusti Allah Ibrahim kana Nabi Ibrahim khalilan kana jadi kakasih. Pakola sarojulun minal kaum laqad farrot nyata ge yakin nyata geus bungah naon ainu ummi Ibrahim panon nah umu Ibrahim zada nambahan samuan Mu'ad an Syu'bah an Habib an Sa'id an Umar anan Nabi sallallahu alaihi wasallam bahasa eta geus mutus kanjeng Nabi Mu'ad an ka Mu'ad ilal Yaman ka Yaman faqara'at li maca samuan Mu'ad fi salati subuh dina salat subuh surah An-Nisa kana surah An-Nisa fala maqala mangka sama-sama maca itu Mu'ad wa taqadallah Ibrahim khalilan qala saharajulun qalpahu ditukangeunana itu Mu'ad qarrat geus bungah naon ainu ummi Ibrahim panonna ummi Ibrahim bangsu Ali bin Abi Thalib alaihi salam wa Khalid bin Walid wallahu a'lam bissawab.